Siapa ya eueuh? Rek naon nanyakeun si apa? Urang lalajo ah. Lalajo. Lalajo naon? Mau anu kahuruan. Eh, ku aing bejakeun sok ka si apa? Biar romantis, biar romantis. Bejakeun ku aing ka si apa? Si Kasno Yuni tai kitu sia. Lain gawe, aduh ka kaki kituan. Ini sia ku aing mesti dibanjur, ku aing sia ini. Gusti. Gara-gara si koplok, aduh ya Allah ya Rabbi si Kasno. Jelema teu usaha mah da keukeuh teu cukup ku dahar angin, teu cukup ku da ini nonton atuh. Anger we teu usaha mah teu usaha rek ngadahar cinta. Eceng oge teh dijualan ayeuna mah jeung genyer. Gratis. Lieur aing. Kesel aing boga salaki pileg gitu teh. Hapus ku aing tina kakak lieur aing mah si Kasno teh. Jangan.